Karena raun tuh. Oh biasa lah nongkrong. Malam mingguan. Oh. Motor saya minjem motor dah kedeng. Nu urang. Minjem kan? Ke mana? Ke warung kadinya kedeng. Kagak pakai kuncinya gantung. Sok, kedeng ya. Tolong loh. Ek lumut. Oh, baik. Oke. Bre, kenal bre. Biasa kan ngopi. Derek malam mingguan, weh. Tuh buka it. Minjem. Iyalah gadekeun motor ieu. Motor mana itu? Ieu. Paraha. 300 we. Heeh, anu adi dewe. Ji, 2 kilo setengah 300 itu pede jangan malam bulan. Heeh, nuhun engke paling poe salasanya. Siap. Ya, yang malam mingguan teh lah motor saha we ku aing ditipu lah heula. Ya, Itu nya motorna cobaan ah. sama Toma. Oh, motor urang eta mah bieu. Pegaten. Oh, pegat. Ya motor trek dipake kumaneh nih. Babaturan yang dia ngagadekeun 100.000 mang. Ngagadekeun kumaha ieu teh? Ngagadekeun Ka saha ieu teh? ka urang. Ah, sia mah ieu mah motor trek os. Awas. Terus kumaha? Teuing eta mah teu nyaho ah, teu ngagadekeun motor eta. Wong teh keur mah duit sakitu-kituna di aing mah ngan ditipu we, tipu paling mengkapangi awas ya ku aing. Menyet teh.